jodoh teh nyamanan tong sok kitu lalawanan bae atuda ningan kalaki rucak setahun sakali nikah geus bosen ningkati iman hirup teu daek marna pati rasam tos ratusan anak gerai tos losinan ti unggal bibit turunan katambah anak samperan jeung atuh gara-eureunan atuh mangkarna nya atuh kapan urang teh geus umuran